Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarona bisilatil arham. Wassalatu wassalamu ala misbahil dulam Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihil kiram amma ba'du. Ayuhal hadirun usikum wa nafsi bitaqwallah. Fa inna allaha alamal muttaqin. Wa qala allahu ta'ala fil qur'anil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Al akhillau yauma idzin ba'duhum li ba'din aduun illal muttaqin. Shadaqallahul azim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man sa'ayan syu'a umurahu wa idraku tadrikuhu falyasil rahimah. Atas nami pengatur waktu penatap acara, dina acara gelar silaturahmi, gelar takbil akbar dina kalima jalana ti pihak persa anu kusim kuring dipihormat, kalayan kasadaya para persa anu aya di lingkungan Kacamatan Padakembang Tasikmalaya, nu tasumping hatur nuhun, anu di perjalanan sing ulah macet sing engal dugi, anu cicing sing engal lumpih ka ayeu tempat, asma keluarga sawah buluh di atas nami persa di dieu. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah, karena kawening galihan ridho Allah subhanahu wa ta'ala dina tahun 1438 Hijriah dina raraga hubungan silaturahmi di atas nami porsa sarang keluarga dikersakeun ku Allah aya keneh yuswa sarang sehat alhamdulillah. Salajengna muji syukur ka Allah subhanahu wa ta'ala sabadana nyanggakeun salam kaurmatan ka jungjunan urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan urang sadaya ditampi diangkat sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin rawuh-dawuh samilinggih di ieu tempat, simkuring dina kasempatan ieu di atas nami anu diprakasai ku porsa dina raraga hubungan silaturahmi baris ngadugikeun sambutan panginten. Sambutan mah tong panjang teuing hatur nuhun kana kasumpinganana, kana sagala kegiatan sinareng pengorbanan, mudah-mudahan ku Allah ditampi sebagai amal anu saleh. Oge kegiatan anu sarupi kieu muga-muga sing kalebet sakumaha dina eta judul kalebet amar ma'ruf nahil munkar. Miwarang kasayang nyaram kaawonan. Amin ya robbal alamin. Anu salajengna panginten di dieu satu acan ngadugikeun hubungan eta anu disebat santunan. Aya oge hubungan di dieu ngabuktoskeun kanyaah karaga katinung ti atas nami keluarga. Boh keluarga porsa nu aya di daerah di luar atanapi sakabupaten rumojong kana ieu kegiatan dipaparin doa di atas nami anjeuna di dieu khususna almarhum panginten sepuh oge sesepuh di sawah buluh ieu atos teu aya di kieuna buktosna pangaresana bapa Haji Otong almarhum. Moga-moga mantenanana ngantunkeun kulawarga, ngantunkeun tatangga, ngantunkeun agama ku Allah dicatat sebagai hamba Allah anu saleh. Oge pala putra putuna anu araya buktosna ayeuna di ieu tempat nu sami-sami moga-moga dibarokahi yuswana, dihasilkeun maksadna ical tina malapetaka. Diantawisna sumuhun
pangeresana almarhum Bapak Haji Otong. Oge maawit sebagai garwana almarhumah. Oge atuh katilu Ujang Usoy anu paretos mulih karomatullah Abah Sura almarhum. Oge Ma Esih almarhum Abah Suhdi almarhum Ma Min almarhumah Pak Ma Eman almarhum Ibu Sudarmi almarhumah Ibu Ma almarhumahnya Oge Ma Jainuddin Shiratal Mustaqim Shiratal Ladzina An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin La ilaha illallah wallahu akbar walillahil ham. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad lam yalid walam yulad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil ham. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi waswisu fi suduri nas minal jinnati wan nas. Aya jang Amir naras damang. Namanya tengok lepat jang billahi nasaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin yaqan nabudu wa yaqan nasta'in. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wa allahu akbar walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin idza waqab wa min syarri nafathati fil 'uqad wa min syarri ghasidin hasad. La ilaha illallah wa allahu akbar walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi waswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina. Astaghfirullahaladzim. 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 Astaghfirullahaladzim wa atubu ilaihi inna wa tawabur rahim. Ya Rabbi bil Mustafa balig maqasidana wa ghafir lana ma madha ya wasi'al karami wa ghafir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balig maqasidana wa ghafir lana
Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana wa ghfir lana ma madu ya wasi'al karami wa ghfir lana ma madu ya wasi'al karami amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma shalli wa sallim wa barik amin. Allahumma ja'alna wa auladana bi ahlil ilmi wal khairi wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wa dhair. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma aftah lana futuhal arifin wa alqina min ulumil ulama'il amilin wa najjina minal qaumil zalimin wa najjina minal qaumil kafirin wa najjina minal qaumil fasikin bi haqqi rabbil alamin. Rabbana innana amanna faghfir lana dzunubana wa qina adzabanna. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanarabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mal Fauzi. Gede deui duaan. Hei. Anu karampal we kuota. Keluarga Ninung Genepan laju ke Bayun Galuh sok aja sok tak entah wasana tipung ker ngalut sok. Sok salawat sarang. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam. Mana putra Nung Genepan salah sawios bae teh sadayana ge bilheureun. Daya hijatan. Yunita ka Jawa tempat terayanya. Karin putra Nyi Roro Dasanaya. Lajeng Cahya putra Haji Ani Tigirang. Hanin Sairaka kedua Daya. Memei Elsa Nakila, kemarahan itu. Nakila putrunya Cewuju, Anggi, Daya, Huri, di pihak Cet Agus Opat, Divni, Daya, di Cet Agus Daya. Sabar tos mohon putra Ninung Genepan teh jadi acan. Lebaran kene mun. Atas nami simbol simbolis baenya ditampi ku atas nami urang kali yatim. Yatimah aina tos ditampi kalayan sanaos teu acan dipasihkeun ka tangan pribadi masing-masing. Hatur nuhun sadaya anggota persa anu parantos ngorbankeun sebahagian materi di haridep sadaya moga-moga ditampi ku Allah sebagai jalan kana kenginna maksad hasil maksad panjang yuswa. Panhon. Ini Adita. Aditya. Lah. Caksaan musuh tepengker ayah dijamin mual leungit duit masukan tuku kencit ayah kena kang ajengan amis hari amplop sugan gitu ya makriyatin sadayana mual dicacai muhan sallallahu ala muhammad sallallahu alaihi wasallam.
adinu de ilam cacan ayahnya cacan putuna eta moneng salawat inna allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima kedang mundur ke dulu ka rekam ta pencet ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika apa sarena foto lah